Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangu deui sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneuh nyaeta Dongeng Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun sakur kahirupan mangsa bihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang palawargi sadayana? Atuh mugia aya dina ginanjar kawilujengan, rahayu, berkah, salamet. Amin ya Allah ya robbal alamin. Dina wangkid ieu simkuring sejam midangkeun hiji jejer carita anu judulna Ratu Jin Toloheor karya Kang Rompis 2. Kumaha saterasna ieu lalakon Ratu Jin Toloheor sareng Nyi Mimi? Ulah ka mana-mana, tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sateuacanna dilajeng, kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di-subscribe heula supados tiasa kengeng notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna. Anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan. Mugia sing tiasa janten rencang hiburan palawargi sadayana dina satiap aktivitas anu nuju masakna, nu nuju di perjalananana nya, nu di kiosna, di padamelanana, bari ngajaitnya, seueur ningal tempat konveksi bari ngajahit, bari ngupingkeun dongeng cenah. Ulah hilap oge di like, di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana sareng di-share, dibagikeun nya. Atau mugia wasilah palawargi sadayana nu nge-share ieu dongeng Sunda khususna di zaman kiwari tiasa nanjeur deui. Amin. Supados teu nyangkolong teuing kana waktos, hayu ah urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon Ratu Jin Toloheor. Mangga kaparuyun sadayana, wilujeng ngadangukeun, prung ah. Dina lobana nu lalajo aya dua urang nu keur diuk di warung, panona teu weleh ngareretan ka lebah panggung. Ari eta dua jalma ngaranna Sueb jeung Ukar, manehna duaan ngahaja datang ka Cimanglid diutus ku Ki Rahian sangkan nalingakeun ronggeng mapag balebat. Utamana mah ngeunaan ronggeng si Panggal Muih lantaran Ki Rahian banget ku panasaran ngadenge caritaan Mang Eutik sawaktu lalajo di Kademangan Lengkop. Akhirna mah Ki Rahian nitahan Sueb jeung Ukar sangkan datang ka Cimanglid. Para nayaga geus narae ka panggung pikeun memener deui pakakas pamirigna nu lalajo tangka caruring. Boga sangkaan pintonan ronggeng bakal dimimitian. Para tatamu geus mimiti minuhan korsi nu ngajalajar di beh lawang asup. Nu ngajaga kana pintonan ngabaradega me unggal tempat, utamana mah nu deukeut ka panggung. Panata acara geus naek ka luhur panggung, ger nu lalajo sarurak awahing ku bunga. Dina biantarana panata acara nganuhunkeun ka nu lalajo nu geus ngaluuhan kana eta hiburan. Panata acara oge ngawilujengkeun ka panganten nu geus ngadahup dina poe kamari. Teu poho panata acara menta ka sakumna nu lalajo sangkan tartib nepi ka pintonan lekasan. Cacap panata acara biantarana nu lalajo sarurak deui ayeuh-ayeuhan. Jang Sugih naik ka panggung. Terus bae biantara Jang Sugih salaku pupuhu lingkung seni ronggeng mapag balebat teu loba cacarita, ukur mihapekeun ka nu lalajo sangkan tartib ulah nyieun kariweuhan. Jang Sugih nutup biantarana terus bae nitah pamirig sangkan ngamimitian pintonan. Ger anu lalajo surak pating kalepro, sora pamirig geus kadenge disusul ku sora sinden anu ngahaleuang. Ke ke ke, saha euy sindena? Aya ku tegep eta sorana. Cek salah saurang nu lalajo. Oh, ngadenge mah urang, heuh ngadenge mah eta Nyi Ratmi Wehwer, urut juru pantun Kademangan Banjar Tengah, tembal baturna. Teu paingan hade pisan sorana. Cek eta nu lalajo deui panonna manco ka panggung. Di panggung ronggeng Nyi Entat jeung Nyi Dedah keur ngarengkenek ngibing. Nu lalajo pating saruit pating corowo. Para tatamu aya kana opat urangna marengan ngengklak Nyi Ronggeng. Cacap salagu disambung ku lagu anu kadua, Nyi Entat jeung Nyi Dedah ngarengkenek ngibing deui. Anu lalajo kagiliran pikeun marengan Nyi Ronggeng ngibing ka panggung. Sanggeus dipariksa ku nu ngajaraga, opatan ti nu lalajo narae ka panggung, opatan ngengklak ngibing sapangabisana sewang-sewangan. Aya nu ukur gerak sirahna hungkul, aya nu ngan muterkeun leungeunna, aya oge ngan saukur curukna we hungkul nu utek-utekan teh. Atuh ger nu lalajo sarurak bari seuri ager-ageran ningali polah nu keur ngibing. Lah atuh ngibing teh ukur hulu we hungkul nu muter. Wah sengklek jelema teh. Cek nu lalajo bari seuri. Turun euy. Ukur utek curug kawas arek nyolok bujur hayam atuh ah. Naonan. Cek nu sejenna deui pating corowo. Sanggeus cacap nu ngaribing tarurun deui, basa pareng tarurun tina panggung teh pada nyurakan ku nu lalajo. Nok Cicin geus aya di panggung. Barengan sora pamiri geus kadenge dibarengan ku haleuangna sora sinden. Nok Cicin ngarengkenek ngibing ngagiplek bari nyekelan karembongna. Ger nu lalajo sarurak deui ngarasa kataji ku ibing Nyi Ronggeng. Sokomo ningali dedegan Nok Cicin nu miboga rupa pantes nu lalajo beuki sumanget. Para tatamu aya kana genepna marengan ibing Nyi Ronggeng rengse salagu dituluykeun deui kana lagu nu sejenna. Ayeuna mah ronggeng aya kana tiluna. Nu lalajo nu rek milu ngibing naraek kana panggung. Nu lalajo sarurak deui beuki ngarasa sugema, heuh sugema meureunana nya. Pamiri geus mimiti nabeuh deui dibarengan ku sinden geus ngahaleuang. Nu ngibing pating rengkenek maturan para ronggeng. Duh, aya ku tegep mapang baleba teh euy, apong putuna Ki Lendra. Geus moal gagal ieu mah. Salah saurang lalaki nu lalajo ngarasa reueus. Uh, nyulur. Ieu kakarek ronggeng biasa. Komo eta geus bijil si panggal mui. Uh, moal teu gonjlong meureun. Temal baturna. Alah, sagelisna ge bikang sia teh. Moal aya nu kawas bidadari. Dewek mah hayang geura nempo. Lamun bener geulisna matak kaedanan, kop udud 5 bungkus keur si laing. Cek si lalaki deui sumungoa. Jadilah, kade heuh. Kade heula cak ieu pokona mah. Cak, cak, pokona mah heuh. Temal baturna deui bari seuri. Aya kana opat laguna. Tilu ronggeng ngengklak ngaribing. Waktu anu dianti pikeun nu lalajo geus cunduk nyaeta si panggal muih minton. Jang Sugih geus nyalukan ka Nyi Mimi. Ratu Arum leumpang ngalangeor ka tengah panggung bari tergos pula bari ditergos pulas bodas. Ratu Arum dongkok mere salam panghurmatan ka balarea. Marengan cengkat deui tergosna geus dilaan. Bre, Nyi Mojang geulis campernik nanding widadari teh atrap pisan keureut beungeutna. Jep, nu lalajo ngadadak repe. Kabeh panon kasima ku kageulisan Ratu Arum. Sakabeh nu lalajo panonna neuteup meh teu ngiceup. Samangsa pamiri geus kadenge ditemal ku haleuangna sora sinden. Ratu Arum ngarengkenek ngibing, awak nu sampulur ngagiplek bari nepakan nepakeun pangirutna, ngabelenyeh ku imutna. Ger nu lalajo sarurak bari ajrag-ajragan awahing ku kataji ku Nyi Ronggeng. Aduh, edan eta pikang, beuh asa ku geulis-geulis teuing. Cek si lalaki nu tadi ngoah ka baturna. Katingali lur. Oh sok-sok lah eta udud ka dieukeun. Emal baturna bari ngagak-gak seuri awahing ku bunga. Paduli teuing dewek lapor 5 bungkus udud euy. Tapi dewek bener-bener teu panasaran ningali bigang nu sakieu geulisna. Jadi rongeng duh geulis, coba mun jadi bojo akang moal teu disenangkeun meureunnan. Cek eta lalaki dumadakan hatena pating sareblah. Ratu Arum terus bae ngengklak imbitna ngagitek matak deungdeleueun nu lalajo geus mimiti mota. Hayang maturan ngibing nu geulis. Sora pamirig geus ancad laer marengan awak Ratu Arum dengklang ka tukang. Leungeun nu nyekelan tungtung karemong ngacula ngapak, panona mimiti meletet dibarengan ku lambey nu ruhruy muka saeutik. Ratu Arum ngagiang panggal mui, imbitna ngagitek ngaced dicentok-centok. Nu lalajo ngadadak jempe deui, sakabeh panon baruncelik, teu ngiceup ka Nyi Ronggeng nu keur ngageang ngaced. Sakabeh nu lalajo ngadadak panas asa pararanas tiris. Sirahna lungleung teu puguh rasa, sirah luhur sirah handap beunang. Ger nu lalajo sarurak deui, sorana ngaguruh teu puguh dengikeunana. Di eta kukun si lain nah ngarangkul kana awak dewek sia teh. Cek Sueb ngepeskeun leungeun baturna ukar. Oh atuh ampura euy. Awak kuring teh ngadadak ngeleper pating sariak. Aduh, temal ukar ngelemes ngerasa era. Heueuh dewek sakuas sia teh. Tapi ditangkep ku jalu mah deui najis bugolodo sia teh. Panon Sueb muncereng ka baturna. Ukar teu ngomong deui, panona mencrong deui ka panggung. Ratu Arum terus bae ngageang panggal mui. Nu balukarna nu lalajo geus mimiti buringas hayang naek ka panggung. On kitu deui, kabeh para tatamu geus narangtung hayang marengan ngibing Ratu Arum. Kalacat aya saurang aki-aki ngalacat naek ka panggung. Ngan untung katewa ku nu jaraga. Ke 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 arek ka mana ki ieu teh? Pan ieu teh can waktuna maturan ngibing ieu teh. Cek nu jaga bari nyekelan awak si aki si aki-aki teh ya. Aki geus teu kuat hayang marengan nu geulis ngibing deuleun. Samemeh aki paeh ieu teh. Temal si aki bari teterjelan hayang leupas tina cekelan nu ngajaga. Ah teu bisa. Ah alik ah ulah newo-newo bisi kagalei ke. Cek nu jaga deui awak si aki pada ngagusur ku nu jaraga. Kabayang aki-aki geus acet-acetan joget. Pajarkeun teh cenah memeh bae hayang joget heula. Rupa-rupa. Di luhur panggung sarua geus mimiti raribut pada-pada hayang maturan Ratu Arum ngibing. Berengbeng teu kanyahoan Raden Ihsan lumpat ka tengah panggung ngadeukeutan ka Ratu Arum. Panganten lalaki euy ya. Gajleng jang sugih luncat. Ber lumpat ngudag ka Raden Ihsan. Awak Raden Ihsan ditewak. Ke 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 Raden, ieu teh acan waktosna marengan ngibing. Cek jang sugih geuh-geuy ka Raden Ihsan. Raden Ihsan teu nemalan terus bae teterjelan hayang leupas tina cekelan jang sugih. Rarai Nyimas Ucu reup geuneuk rai pias awahing ku bennu kacarogena. Anjeunna cengkak biur lumpat ke tengah panggung durug-dug. Panangan Raden Ihsan digusur badis ka embe. Ger nu lalajo sarurak eak-eakan beuki rongkah. Nu lalajo sawarehna geus ngangsreg ka lebah panggung, nu ngajaraga meh teu kauntuk ngahalangan sangka nu lalajo ulah naraek ka panggung. Tapi nu lalajo geus kaciri mimiti buringas. Jang Sugih muru ka Nyi Mimi terus bae ditungtun kaluar ti panggung laju dibawa ka jero imah. Nayaga jeung sinden gentak carengkat rurusuhan ninggalkeun panggung. Nu lalajo bener-bener geus kaedanan, nu antukna mah silih seret jeung nu ngajaraga, atuh ger garelut rongkah nakeranan. Bari pating corowo, gajleng teh keur kitu datang si Rawi. Kayaan jadi genyleung sawareh nu lalajo barirat lalumpatan sieun kabalerang ku nu ragot garelut. Awewe pating koceak, budak pating cerewet mata keumpeur. Jleng jleng sabubuhan punggawa kademangan daluncatan ka panggung. Nu keur garelut gancang dipisah, nu keur silih tonjok geuwat pada newak. Hiburan teu nuluy kaburu paciweuh manten. Kocapkeun Ratu Arum nu keur aya di kamar, inyana ukur nyikikik seuri. Ngarasa lucu ningali polah manusa nu teu woleh garelut weh gara-gara ibing manehna. Ada tiap hiburan mah nya ek dangdut ek nanaon nu lalajo mah da. Heeh, nu penting mah gelut deh. Komo budak urang mah nya keur meujeuhna. Lain lalajo sebenarnya mah hayang gelut we neangan kaributan. Juragan Danu enggal bae nepangan Juragan Dayat, sanuk-sanuk ka Juragan Dayat, wireh pintonan ronggeng teu bisa nuluy margi kayaan kacida gentingna. Nu narongton baru ringas meh teu tiasa dikadalikeun. Ari Juragan Dayat ukur gumujeng ngadangu cariosan Juragan Danu teh. Ah, teu kudu jadi pikiran Kang Danu, da lain salah akang atuh. Anguran mah kuring ngarasa reueus ieu teh bisa ngadatangkeun si Panggal Muih, heuh nu memang sakitu geulisna. Sok komo samangsa ngibing mah, kapan sakitu matak deungdeleueun. Heuh sakurang-kurangna mah matak pejah iman ieu teh. Saur Juragan Dayat bari gumujeng. Oh kitu pisan Gan Dayat. Si Panggal Muih geus jadi panarik pikeun mapag balebat mah. Teu boleh jadi kapanasaran pikeun balarea. Waler Juragan Danu moal bisa ngabibisani tiap minton janten riweuh ku nu lalajo. Pikeun kuring lain kapok tapi beuki gawok ieu teh. Sabab ngaran kuring bakal milu ngajaul atuh ku bisana ngadatangkeun si Panggal Muih teh. Ke lamun aya karyaan deui, boh di kuring atawa di dulur geus pasti bakal ngundang deui ronggeng mapag balebat. Kitu saur Juragan Dayat teu ngaraos kapok. Najan hiburan teu nuluy ge. Nuhun Gan Dayat. Geus kumaha deui atuh da si Panggal Muih kacida matak ngirutna pikeun balarea. Saur Juragan Danu deui teu bisa heuh kukumaha. Ngamaklum lamun pintonan jadi riributan. Juragan Danu sareng Juragan Dayat teras bae aluprek ngobrol. Kocapkeun kayaan di lemur sampayan nyaeta di imahna Kirahian harita kadatangan Sueb jeung Ukar nu ngahaja dititah nyilidi ka Cimanglid samangsa aya pintonan ronggeng mapag balebat. Cik cik euy, kumaha ngeunaan ronggeng mapag balebat teh? Utamana mah ngeunaan si Panggal Muih. Cek Kirahian kacida panasaranana. Nya kitu teh Aden, nu narongton baru ringas kaos nu edan. Da lapun mang duaan oge, oh teu sirikna ngiring kaedaan, nyaan eta. Kaedanan, nyaan eta anu disebut geulis teh sanes bobohongan. Pun mang duaan asa nembe ningali hiji istri anu geulis campernik nanding widadari. Sampulur mata kuruy, gademol mata kabongbroy. Oh eta kantenan sawaktos ngageang Panggal Muih mah duh, ngaca dicentok-centok. Matak pating sariak kana salira. Aneh sadayana nu narongton janten heu aredan karos pisan ku mang duaan. Walon Sueb nerangkeun sakabeh kajadian samangsa lalajo pintonan ronggeng mapag balebat. Ngajelaskeun kari ka Kirahian. Sueb jeung Ukar moal bisa mungkir lantaran manehna duaan geus ngalaman ku sorangan kumaha ahengna ibing si Panggal Muih. Heuh, kuring percaya ka mang duaan sabab ngalaman sarta nyaksian ku sorangan. Nu hartina si Panggal Muih miboga panarik nu kacida luhungna pikeun ronggeng mapag balebat. Nuhun pisan mang. Emal Kirahian hatena mimiti ngarasa melang. Sok sieun kancara medar kasilih kawentar ku mapag balebat. Kieu Aden, heuh bilih mah cariosan mang duaan asa kaleueuwihi, langkung paos mah Aden we ku anjeun ngiring nyakseni kana pintonan ronggeng mapag balebat. Tapi hapunten ieu mah da mung saukur masihan wewengan. Pokna mah heuh Ukar milu cumarita. Manehna mere wewengan ka Kirahian bisi bae caritaan manehna dianggap kaleuwihan. Sajongjonan mah Kirahian ngahuleng mikiran caritaan Ukar. Tapi ana dilenyepan mah. Heeh. Caritaan Ukar teh aya benerna. Manehna kudu nyaksian si Panggal Muih keur minton. Caritaan Mang, Mang Ukar kaharti ku kuring, jeung nyana we. Kuring kudu lalajo heula samangsa si Panggal Muih minton. Karena teu panasaran pikeun diri kuringna. Cik cik, sugan Mang duaan apal. Di wewengkon mana deui mapak balibat bakal minton. Tu antukna mah Kirahian tatanya ngeunaan lemur nu bakal kadatangan ku ronggeng mapak balebat. Ke ke ke, upami teu lepat mah bade minton di lemur Cimenyan cenah. Wawahan kademangan palima. Namun ari waktosna mah pun Mang oge kirang kuning eta. Temal Sueb ngabejakeun lemur nu bakal nanggap ronggeng mapak balebat. Perkawis waktosna mah pun Mang nu bakal milari waktos nu cindek lah. Cek Ukar milu mairan. Heuh nuhun Mang. Kieu bae lah ti kuring mah lamun geus meunang waktuna nu pasti gancang bae bejaan ka kuring. Ke urang indit babarengan ka Cimenyan. Tapi kuring geus tangtu bari nyamur sabab moal heuh loba jalma panu arapaleun ka kuring. Tah kitu Mang. Oh mangga mangga Den. Tos kenging kacinekan mah tangtos pun Mang ka dieu deui sun. Walon Sueb mere kasanggupan ka Kirahian. Sanggeus rengse ngawarangkongna Sueb jeung Ukar amitan ka Kirahian. Kacaturkeun deui kaayaan Ambu Esin jeung Mbah Kune, najan tacan lila anakna jadi ronggeng, tapi duit nu katarima ku Ambu Esin kawilang gede pangajina. Tapi ku Ambu Esin teu dipake monyah-monyah, tapi ditunda sawareh ngawayagah bisi bae boga kararepet. Ari beas mah geus tara mikiran lantaran beas dina gentong teu beak-beak. Sabenerna mah loba pisan lalaki nu nganjang ka imah Ambu Esin hayang jonghok jeung Ratu Arum. Tapi Ratu Arum sok cicing di kamarna ngonci maneh. Heuh lamun aya nu datang teh cukup bae dibejakeun keur euweuh ku Ambu Esin. Ratu Arum teu resepeun ngobrol jeung lalaki, daek soteh ngobrol jeung lalaki ukur kajang sugih katut Yang Ahmad. Nu ceuk dina pikir Ratu Arum gede jasana keur dirina. Utamana mah geus ngajakan manehna jadi ronggeng. Nepi ka Ratu Arum bisa nganclong ka tiap kampung ngulayaban ka unggal lemur. Leuwihna ti eta, Ratu Arum bisa ngadahar kadaharan nu ngareunah nu tacan pernah katingali ku Ratu Arum ti samemehna di nagara jin mah. Kangaranan di nu hajat atuh geus tangtu sagala diaya-ayakeun, utamana mah ngeunaan kadaharan nu loba pisan rupana. Nu leuwih narik ati pikeun Ratu Arum nyaeta sawaktu nu lalajo raribut ka dituna teh garelut teuing kumaha. Ratu Arum kacida resepna samangsa loba jalma nu garelut gara-gara ibing manehna teh. Dina hiji poe sakira wanci haneut moyan Nyi Iting geus unggah ka imah Ambu Esin. Kadinyana bari mawa kurupuk sangrai aya kana 5 torosna. Salian ti mawa kurupuk sangrai, Nyi Iting oge mawa sambalna diwadahan kana pendil. Lamun dicililin mah meureunan mirip ieu nya pilus banjur nya palawargi. Di imah ukur aya Ratu Arum sorangan, Ambu Esin marengan keur katampian, ari Bah Kune geus miang ka sawah. Naon eta teh Iting? Cek Ratu Arum bari nyidik-nyidik kana kurupuk. Ieu teh ngaranna kerupuk ojay Mimi. Kuing teh ngahaja dagang meungpeung isuk keneh. Geus beurang mah kapan sok nganteur ilaing latihan ronggeng. Emal Nyi Iting bebeja ka Ratu Arum lamun manehna dagang kurupuk. Kerupuk ojay? Ah mararodel ilaing mah Iting. Dagang teh teu parok sia mah. Cek Ratu Arum teu apaleun meureunannya kana kerupuk ojay. Teu parok kumaha sia teh Mimi? Pada uing mah dagang kerupuk lain dagang munding. Nyi Iting ngarasa keuheul ka Ratu Arum lantaran disebut teu parok. Ilaing mah bedegul tapi bodoh sia teh. Pajar dagang kerupuk ojai. Tapi geuning eta kerupukna teu ngajararedog. Teu kucubekan ngararojai sia teh. Untung sok ngabobodo batur iting. Pamali. Pokna Ratu Arum teu sirikna molotot ka Nyi Iting. Hor itu si Mimi. Nu bodoh mah ilaing sia teh Mimi. Di mana aya kerupuk bisa ngojai ku kucibekan kawas meri. Tingali atuh ku ilaing sia Mimi. Palon Nyi Iting leungeunna nyokot kerupuk sangrai hiji. Terus bae muka tutup pendil anu dieusi sambel ngenclong. Sambel ngenclong teh nyaeta goang nu make oncom terus dicaian nepi ka ngenclong. Kerupukna diasupkeun ku Nyi Iting kana jero pendil, teu lila dicokot deui, am dihuapkeun ku Nyi Iting bangun ngeunah na kerana. Ratu Arum nengetan polah Nyi Iting ngarasa kabitaeun meureunan. Leungeun Ratu Arum nyokot kerupuk satoros, burulu kerupuk diburulukeun kabeh kana pendil. Kerupuk dicokotan deui ku leungeun Ratu Arum teu sirikna dikobok. Ka dikobok segala. Ratu Arum terus bae ngahanca ngadahar kerupuk ojai nepi ka beakna. Panon Nyi Iting tangka buncelik. Ari ilaing kunaon Mimi? Uing teh apanan keur dagang sia teh Mimi? Atuh ka kieu mah kuring teh bangkar. Cek Nyi Iting luar lewe rek mewek. Uing mah rek meuli sia teh Iting. Ratu Arum teu nolih ka Nyi Iting. Burulu kerupuk diburulukeun deui kana pendil. Ratu Arum ngadekul deui ngadahar kerupuk ojai, antukna mah 5 toros beak ku sorangan. Kitu deui sambel ngenclong dadas kariwadahna. Atuh ngaranan awewe nya. Rek bangsa jelema bangsa jin kana nu lada-lada mah nya. Mun ayeuna mah seblak, baso. Baheula kerupuk. Naon teh? Kerupuk ojai. Nyi Iting ukur calawak ngarasa kaget ku kalakuan Ratu Arum. Itung sia teh Iting sabarahaeun? Cek Ratu Arum atrap biwirna kutap ketap hayangeun keneh sigana teh. Nyi Iting ngagurubug asa kagebah. Ke kela Mimi, urang itung heula. Nyi Iting ngitung piduiteunana, tapi hanjakal. Nyi Iting teu ngitung jumlah kerupuk satorosna. Heuh beureunan asal mawa we nya, teu diitung sabaraha satorosna teh. Puguh bae Nyi Iting bingung pisan, gawena ukur hulang-huleng. Kunaon sia teh Iting? Hulang-huleng kawas kunyuk kabuhulan. Cek Ratu Arum panona mencerong ka Nyi Iting. Uing teh poho deui aduh. Satorosna teh aya sabaraha hiji kerupukna. Timbal Nyi Iting bari nyabakan tarangna. Awak bedegul tamu sia mah Iting. Otak kawas kotok boloho sia mah. Cek Ratu Arum bari nyokot torosan urut kerupuk. Ari Nyi Iting dikitukeun ku Ratu Arum teh teu nembal. Torosan dialak ili ku Ratu Arum imeutna keranan terus bae diitung. Jing duang deong tanduk uncal ngarampeol tek-tek berwek genjreng jingjing jidu jiong jiduk jiun. Pokna Ratu Arum ngitung jumlah kerupuk satorosna. Nyi Iting ukur colohok ngadenge kekecapan Ratu Arum nu keur ngitung teh. Jadi satoros teh aya 15 siki sia teh Iting. Kabehna aya 5 toros. Ku ilaing didahar hiji sia. Jadi jumlah kabehanana teh jadi saehem. Cek Ratu Arum ngitung sakabeh jumlah kerupuk. Saehem. Saehem teh sakumaha sia teh Mimi? Nyi Iting tangka kerung banget ku teu ngartieun. Dasar bodoh sia mah Iting. Cek uing tadi satoros aya 15 siki, sakabehna aya 5 toros. Didahar ku ilaing hiji. Jadi jumlah kabehana teh jadi saehem. Geus ah, uing arek katampian mantuan si Ambu. Pokna Ratu Arum terus bae cengkat bari ngalungkeun duit ka Nyi Iting. Inyana indit tidinya asup ka kamarna. Nyi Iting ukur ceuleumeuet ningali Ratu Arum nu ngejat tidinya teh. Ngan basa ningali kana duit kawilang gede pangajina. Euleuh pamiarsa sadayana, waktosna parantos teu nyekapan. Cag urang tuna di hanjuang siang, urang teuneun di haneuleum sieum, paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasampeur deui. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.